Sareng saha ieu yang teh? Sareng saha ieu teh? Kaula Eyang Kresna. Yang Kresna. Lain Batara Kresna, Eyang Kresna. Oh, saeutik. Mahajager lain Yudhistira. Alhamdulillah. Kumaha rakyat-rakyat anjeun. Boga rakyat aya eta kumaha kerajaan amarta. Kaula teh lamun udagana riwayat baheula kaula pamongna Panduwinata. Nyaho pamong sesepuh pamong teh. Urang tujuanana kadinya ka alam kailmuan kabatinianan. Jadi orang wayana lamun bab-bab nu kararitu disebutna hayang harta meureunan patutup. Lamun dek dudunya nu bener. Ulah suka sikut ka batur. Aya hak batur bere. Sangkan ke urang balik deui ka enak kailmuan moal gede teuin pertanggungjawaban urang jeung alam diri. Kaula nyaho riwayat eta residorna mantap disebut resi teh geus meunang karesianana saencana mah lain resi dorna deh. Salam halus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel kita Raja Semesta TV. Nah, jadi kita kali ini seperti biasa di bab sejarah ini mengguar bab sejarah Kang Andri. Jadi Kang Andri ini memang keluarga kita sudah lama sekali di sini, tapi beliau ingin tahu katanya apa sih sebenarnya yang terjadi sehingga bisa datang ke sini. Dari itu kita langsung saja ya. Pada belakang. Getik, kantong getik, pelita, diatur, lentur, atau kacamata. Yakin, al-yakin. Oh, si jati manusia, riwayat wayang. Buka Allah. Ya Andri. Omah hadir bahasa anjir so hadir hadir nomor sudah jelo panggil gua hadir. Sampurasun. Turun deui ke alam dunia. Dakna pantesan. Gila. Aye sahaya. Gimana ya? Sila aing. Oh, adina cepot jeung lewala ya. Itu mah nyaho. Lebungsu ieu mah. Kadak ningali. Da mereka mau oleh hokena. Memang segede ini bisa ngomong ini. Sareng saha ieu yang teh? Sareng saha ieu teh? Kaula Eyang Kresna. Yang Kresna. Lain Batara Kresna, Eyang Kresna. Kresna. Daun kaula. Iya, modern yang kaya hubungan aja ieu. Oh, itu
itu anakna putra Pandu eta. Maha Jagar lain Yudhistira. Alhamdulillah. Kumaha rakyat anjeun Rakyat boga rakyat aya eta kumaha kerajaan Amarta. Berfungsi kudaon anjeun keur ngajalankeun tapok ramang. Halus. Naon? Iya bener sudah ditaraskan cenah merenangnya. Aya kenaon? Gitu kali kan ujuk-ujuk ka dieu. Yang pertama datang ka dieu teh teh ujuk-ujuk datang wae pas aya patalina jeung Bapak Semar teh. Ini sih mah gitu ya. Oh, hayangnya jujutan carita gitu. Jujutan caritana ti alam pawayangan baretona. Hayangnya usaha. Hayangnya usaha benernya. Nanya balik nanya. Maksudnya rek hayangnya usaha Yudhistira. Semar. Apa kaulah? Apa Panduwinata? Ya. Kaulah. Kaulah deh. Lamun udah kana riwayat baheula. Kaulah pamongna Panduwinata. Nyaho pamong. Sesepuh pamong deh. Anu dikolotkeun ku Panduwinata. Saha Panduwinata deh? Ramana Pandawa. Yudhistira, Bima, Arjuna, jeung Nakula. Ku caritana. Naon deui anu kira-kira rek ditanyakeun anak? Kunaon kaulah ka dieu meureun. Dangges diatur deui da kaulah meureunnan ka dieu kajujutan meureun Ambrok jeung Semar. Jeung si Yudhistira nu jadi ingku meureunnan. Da kaulah mah mun eta mah sesepuhna bapana. Tah ayeuna gubraga alam dunia deui. Nya sita ngarumpul ngariung we jeung duduluran meureunnan jeung Pandawa. Itu jeung Kurawa naon kok. Ya jeung Kurawa ge sarua wae pasti ngararumpul. Beureun geus aya ka dieu sawara sebageanana para Kurawa. Kaula baheula reng-renganana jeung Resi Kumbayana. Nyaho Resi Kumbayana? Tah eta ngan kaula mah pamongna eta Pandu. Ai Resi Dornama meureun pamongna eta tah Pandawa jeung Kurawa. Arjuna meureunnya. Sarua wae Pandawa meureunnan Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula, Sadewa jeung para Kurawa nu lainna. Tah kaula nitis ngancik geus sababaraha kali kaula nitis ka alam dunia. Sita ngumpul di akhir baring beureun ayeuna meureun geus kumpulna Semar meureun ngawujudna ayeuna kos ieu ganti salin rupa salin jasad tapi rasa jeung eta nama sarua keneh Semar cuman jasad hungkul. Lamun katingalina bener Semar ta eta. Lamun ayeuna katingalina ieu jasad eta cuman wadah hungkul.
Ayeuna kaula ka dieu ngariung deui meureun kege aya seker deui pangeling-eling deui meureunan. Ari eta geus datang can. Saha? Residorna. Tos ya. Geus Tos aja. kumaha? Ya gitu, itu beda jauh ya. Di alam kayangan. Ada naon. Terus rek nanya ke naon tah kaula geus nyaritakeun jujut asal muasal kaula mah pamongna Pandu. Sesepuhna. Oh, meureunnan kieu yang dari di alam dunia mah butuh jeung pangabutuh teh tinu pagawean cenah yang ieu jadi wadah teh yang nanyakeun cenah. Kumaha mun kaharepna teh cenah. Pagawean teh kumaha maksudna? Sudah teh nya jangan ieulah, jangan hiduiteun meureun yang da di alam dunia ayeuna mah butuh teh duit panan. Duit eta teh boga kebutuhan rezeki untuk hasilan lah. Hayang boga nu kitu. Meureunnan. Emang si Yudhistira ka mana kerajaanna? Kalakah si Yudhistira anu boga etana. Deui ka agan katanya teh balanya. Anu boga naon karajaan baheula di Amarta. Anu ngasejahterakeunana eta kabeh rakyatna. Sejahtera meureun teh nya henteu. Anu ngaranna kahirupan. Hayang sorangan. Ya yang sorangan. Hayang sorangan mah berarti kaula na kudu ka jero di tukang ulah dihareup. Lamun dihareup mah da kaula mah embung. Lamun jeung kebatinan nyambung kan lain teh keur diburu ka Bapak Semar. Kaya Jadi olahraga deh ya jasadnya nih dari kebatinan keur dina ngajejero. Haring udagna kana kabatinan meureun kana kaelmuan. Bener milihna eta. Lamun udag kana kaelmuan wayahna da diudag anu dihareupeuna oge kaelmuan kanyaho naon kanyaho rahasia anu teu katingali ku akal logika meureunnan ku akal pamikiran. Tabir-tabir kahirupan hayang nyaho meureun kete jujutanana asal muasalna diri meureunnan ciptaan urang teh saha, urang teh diciptakeun ku saha jeung urang teh nyiptakeun saha. Kadinya lumpatna. Kunaon atuh baheula Panduwinata nyerahkeun tahta eta ka Yudhistira da geus embungeun urusan hal-hal nu kitu. Hayang kana kasucian diri lumpatna. Mantap ku kaula diajarkeun. Lamun udah gadenya nya hayu ku kaula dihareup. Ku kaula rek diajak hayang ka alam mana kasucian diri, kasucian hate, apa kasucian pamikiran. Lamun ngundagna kadinya wayahna nun tadi kahpi kahayang katutup. Ya, maksudnya kia yang kan tadi anak kebatinan tapi kan tetap pada usaha pada ikhtiar nafkahan istri. Nah abi kain ayeuna kerjana sareng istri apa harus kudu misah kerjana misah tong jeung istri apa tetep eta jalankeun. Ari geus ngudag kana ilmu keilmuan teh mah meureunnan urang teh geus ikrar. Ikrar dina hate jeung pamikiran geus boga patekadan niat. Urang tujuanana tadinya ka alam kailmuan kabatinianan.
Jadi orang wayana lamun bab-bab nu karar itu disebutna hayang harta merenang katutup. Da tekad hate jeung pamikiran orang kadinya arahna arah ka ilmuan. Nek ilmu naon wae sajaraning ilmu nek ilmu nu kitulah ilmu kadigjayaan, ilmu ka welas asihan, ilmu kasucian diri. Lumpadna kadinya ilmu kasucian diri mah wayahna nu ngaranna harta nu kitu mah ditinggalkeun. Dan geus ikrar urang jeung alam mana alam nu di diri lain alam nu di luar diri da urang geus tekad hate jeung pamikiran urang geus hayang ka ilmuan wayahna alam nu ieu teh tah dina diri teh lamun urang dekana ka harta neangan pangkat jabatan dudukan katutup moal beunang da urang geus ikrar tina diri urang tina jaya dia dek ke arah kadinya saha wae da baheula ge panduina da ge gitu mantak diserahkeun tahta ka si Yudhistira ya da geus patekadana geus niatna hayang kadinya hayang kasampurnaan hirup ka hate berarti ayeuna abi ina mana heula ya eta nu dibutuhkeun mana lamun geus hiji ngecap berarti ikrar dina jero hate saksina alam nu aya tina diri tah geus ngatur lamun didinya nekana harta teh berarti kudu dipegatkeun eta ikrar jeung alam jeung diri teh alam di mana alam dina sanubari hate eta pegat karek muka dunia eta mun hayang dunia lah geus pas hayang dunia ikrar deui hayang palebah dunia harta kekayaan banda pangkat jabatan tah geus nyeti eta deui alam teh ngatur deui katarik dunia kailmuan katutup da geus ikrar urang jeung diri urang eta alam nu opat unsur nu caina seunana angina bumina tah eta teh geus ikrar jeung diri urang moal bisa ngarejeung urang hayang kailmuan hayang kadunian moal bisa kudu aya salah sahiji sok eta mah kumaha anu boga jasad mantap kudu panceg teh kahirupan teh kitu sok naon deui ada ditanyakeun di pas sebelumnya abi ngaros itu kena hate tapi mau keluar teh kebatinan ya coba sarah sama langkung anu ngeboga jasad tapi tos pas nya ujung-ujung nama kege kapanggih ngan tina kapanggih eta meureun moal langsung metik hasil kudu aya eta proses kapait kapeurihna nu kitu sajabana lah nu ngaranna derita-derita kahirupana pasti da urang tujuan kadinya ngan tina geus lulusna eta menang hasil dunia ge sarua udah dunia ngan ai dunia teh mah harta mah moal terlalu di uji ku proses kahirupan da urang hirupna di alam dunia da ikrarna ge urang kana harta kekayaan banda pangkat jabatan namun di alam dunia mah si Yudhistira ge baheula kitu
keduniaan. Hah? Keduniaan heula. Eta apa yang kata Keduniaan heula. Kaduniaan heula cenah harta tahta. Nya berarti lamun dek arah kadinya hayang harta kakayaan nu kadaritu tah leungitkeun kudu ikrar deui. Benerkeun alaman nu enggeus. Ikrar urang jeung diri urang nu opat unsur eta jeung hate nurani urang eta sangka naon alam eta teu nutup dunia harta kakayaan. Supaya dibuka deui urang eta teh. Supaya dibukakeun deui etana. Engke anu ngaranna kailmuan pajero deui ngalalap. Kan kudu panceg ulah tengah-tengah gede hayang deui kailmuan ke lumpatna naon laku lampah anu nyerang anu kahudangkeun naon laku lampah teh nya hasil perbuatan urang di dunia harta menang ladang-ladang ieu ladang itu sisikut batur nyilakakeun batur naon tah dihudangkeun ka ilmuan eta malikna naon kana diri kana jasad teu puguh-puguh boga panyakit stroke lah iyalah kencing gitulah nu kai mangpet lah geger otak lah naon da eta hasil perbuatan urang anu menang sukat sikut kana batur alam ieu nu meta pertanggungjawaban lamun dek di dunia nu bener ulah suka sikut ka batur aya hak batur bere sangkan ke urang balik deui ka enak ka ilmuwan moal gede teuin pertanggungjawaban urang jeung alam diri da urang ke pas balik ka alam naon ka ilmuwan pasti hayang ka sampurnaan hirup da moal di dunia wae da aya waktuna tina umur oge meureun ayeuna mah polembar soten gara-gara pub naon disebutna bubutuh tenan naon wajar ngan ulah nemen-nemen teuin gitu kaula mah pepeling Keduniaan nya sok ikrarkeun deui saha anu mimitan ngikrarkeun eta Eta Bapak semua. nya adinya deui lumpatna Punten meureun ditutup bab eta tah hal keilmuan. Boring ya ratus. Yang pegang air. Disebutkan alam batin. Sementara ditutup ke Allah. Dan alhamdulillah dibuka dunia yang ambigu atau mudah Allah. Awas meureun Naon silaing segala. Kaula teh silaing teh kaula buat nu salaman. yang mohon diapingna di dimantosan dino etana meureun di jalanan jalan dunia bener. Nya eta sok ku pamadagan silaing nu boga jasa da kaula mah ngimilu. Silaing kitu nya kaula kitu nuturkeun. Ngarasakeun. Silaing kasusah kaula ngarasakeun, silaing kasedih kaula ngarasakeun. Tah meureun ayeuna mah anjeun arahna meureunan kana harta kakayaan nu kitu ngan kaula mah omat ulah ngikut lamun dek kana harta kakayaan paham ngikut teh paham lah ngusrokeun batur dapat hak batur kana bisi naon bisi engke pamadagan anjeun tina manjing tina umur hayang udangna kasampurnaan hirup anjeun balik deui ka kailmuan ulah sampai alam nu dina diri malik itu meureun ya sok ayeuna mah geus dibukakeun meureun sok Semar
Ah, bantuan di dalam punya tadinya anaknya. ya sok dibantuan ku kaula. Terus dia yang masalah rumah tangga. Nya justru eta rumah tangga kita di ajeng kadinya ludagna Tadi. kana kailmuan. Wayah nada kana kailmuan mah kitu kabeh oge. Kudu mantakna kuat siap lahir batin teh samemeh arek tujuanna kailmuan mah. Da kabeh ge kailmuanna ujung-ujungna makana naon kasampurnaan atuh dek ilmu paranormal lawan da residorna ge da ujung-ujungna mah kasampurnaan hirup. Udagna mah eta mah keur ngora keneh keur nafsu gede. Kaulanya kok riwayat eta residorna mantak disebut resi teh geus meunang karesianana saencana mah lain resi dorna deh. Geus kinal nyincakana waktuna mah manehna oge ngudagana kasampurnaan kahadean. Keur budak eta mah keur nafsuna dihareup mah ya heuh kitu sifatna akan ngaramekeun. Ah kitu aing geus eueuh deui jujuran carita mah kaula asup deui ka anjeun. Ya. Kaula asup deui. Nah, ternyata Kang Andri itu yaitu Eyang Kresna itu ya. Eyang Kresna itu sesepuhnya Pandu katanya ya. Bapaknya itu Yudhistira. Jadi gini Gimana sih itu? yang Kresna itu adalah sahabatnya Resi Abiyasa. Oh. Resi Abiyasa itu bapaknya Pandu. Oh. Nah, jadi memang ditugaskan untuk penasihat itu. Penasehat itu termasuk Pandawa juga mungkin ya. Oh iya. Menginikan Pandawa juga. Nah, situ. Nah, ternyata bukan siapa-siapa, makanya bisa datang ke sini, tidak ujuk-ujuk langsung Nggak datang ke mungkin. sini. Nah, jadi Kalau nggak ada keterkaitan. betul keterikatan tentang sejarah masa lampau itu. Nah, makanya sejarah terulang kembali itu ya di era sekarang dengan Iya. jasa dan wadah yang berbeda ya. Betul. Cuma tetap tadi rasanya itu tidak akan berubah Hilang. katanya sejarahnya. Dan bahkan si yang Kresna ini pun membicarakan tentang kehidupannya beliau, bahwa memang beliau itu mengikuti kejeniusan ya olah kebatinan. Nah, makanya tadi meyakinkan ini arahnya mau kemana gitu. Iya. Kalau memang si Akang Andri ini ikutnya kebatinan, pasti bab dunia itu ya agak diinikan, Iya, agak susah. agak susah. Makanya sedih mulu dia. Nah, karena memang itu resikonya ya. Kalau kita ngejar kebatinan itu pasti godaan atau cobaan ujiannya itu dari ekonomi, keluarga itu udah pasti Iya, itu. udah pasti. Ya, seperti saya Harus sendiri. sabar, kan? Iya itu. Kalau untuk sabar mas Sehu mah tidak ada duanya. Bagaimana perjalanan Sehu dulu. Jalan. Wah, orang-orang yang istilahnya tahu perjalanan Sehu pasti wah. Udah pokoknya Sehu orang paling sabar. Karena ya itu resiko itu. Contoh ya. kan, harus jadi gambaran. Ya, betul. Boleh jadi contoh kan Betul. gitu. Tapi dari hasil kesabaran itu kan berbuah Ada manis. kebahagiaan. Kebahagiaan ya alhamdulillah sekarang di Raja Alhamdulillah. Semesta TV. Ya. Ya makanya orang selalu melihat dari hasil bukan prosesnya. Iya, Kan? aduh, Kalau lihat prosesnya banyak Sehu, aduh. Nah, pada akhirnya kan ditanya langsung sendiri bahwa Kang Andrinya pun ya sebenarnya memang harus ke arahnya ke bab duniaan dulu ya. Iya. Kalau memang kita istilahnya dari keharmonisan ingin tercipta dengan keluarga ya zaman sekarang sih Dunia dulu. dunia dulu. Tapi kebatinannya udah ada ya. Nah, tidak menutup kemungkinan nantinya juga ya. Dunia udah ada ya. Oh. Kayak ini kan dunia Iya, banyak betul. nih. Betul. Udah tinggal atuh pengajuan sekarang makan ngenahan. Betul. Ngenahan atuh mah ya mah. Meski dulu ya, saya sendiri. Kadang kan sendiri juga Bapak Semar ya, pasti bisa kalau Bapak Semar. Ya itu. Tapi kalau nggak ada pembimbing dari kuasa marma susah. Alhamdulillah. Alhamdulillah itu. Tidak ada yang kebetulan, semuanya juga udah ada riwayatnya, Nah, skenarionya dari sang pencipta kita. Nah, mungkin ini buat pesan para kawan semesta ini, Ya untuk kawan semesta. khususnya yang mau ngilmu. Nah, ini pelajarannya ini itu tuh. Kalau mau ngilmu Mau berarti ngilmu. harus resikonya kesabaran, ketawakalan. Ketawalan kesabaran itu ada ujiannya dari mana? Dari orang tua, dari anak, dan dari istri, dan dari teman-teman. Itu memang udah digariskan oleh alamnya. Iya. Tapi kalau kita melewati kesabaran itu, subhanallah, ada kebahagiaan sejati. Kita akan senang semuanya, nyaman.
Tapi kalau nggak kuat jangan dulu, kedunya dulu. Tapi ntar kedunya juga bisa dibuka batin bisa. Oh iya, betul. Apa yang nggak bisa, insya Allah. Sama Bapak Semar bisa itu. Tambahkan sedikit. Cukup sih, Bu. Cukup. Ya, jadi mungkin ya untuk pembelajarannya buat para kawan semesta dimanapun berada yang istilahnya ingin belajar tentang kehidupan, entah itu dari keduniaan atau kebatinan ya. Nah, setiap pilihan pasti ada konsekuensi yang harus diterima. Artinya apa? Ketika kita mengambil satu keputusan ya kita harus terima dengan ikhlas dan sabar apa yang akan menimpa diri kita karena sesungguhnya yaitu ujiannya karena kita memilih hal tersebut. Jadi jangan sampai tungtung nama keduniaan tuh batinan tuh. Nah, itu jangan sampai seperti itu. Kalau mau memang ya udah aja dengan resiko dan konsekuensi yang akan kita terima ya kita akan hadapi. Tapi dari proses itu ya itu Allah atau Tuhan tidak akan mengkhianati proses itu ya kan dengan hasilnya. Jadi terkadang orang selalu melihat dari hasilnya bukan prosesnya. Jadi mudah-mudahan kawan semesta ini di video kita kali ini ungkap bab sejarah ini banyak pembelajaran juga khususnya ya buat Kang Andrinya sendiri ya. Buat kita semua. Ya umumnya untuk kita semua gitu kan. Tetap halus terhadap sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam halus.